illa ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka hadzal jama' min husnil khatimah wa na'udzubika min syarril aqibah wa na'udzubika min su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para ibu sekalian ahli jamaah Biknas, alhamdulillah urang dina ieu dinten sakumaha biasa nyumpunan kewajiban urang disebutkeun thalab ilmu. Mudah-mudahan thalab ilmu ieu masih ngajadikeun wasilah wabil khusus urang masih dihampura dosa Allah Subhanahu wa taala, masih dikuatkeun iman Islamna, masih dikuatkeun tauhidna, kalayan diberkahkeun ilmuna. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah ibadah sedina waktos arep nyarioskeun tentang masalah manusia harus kembali ke negeri asal. Manusia kudu kembali ke negeri asal. Asal ti Allah ayeuna urang keur lalu ada lindungan Allah akan kembali ke Gusti Allah. Sok disebut di dalam tubuh manusia itu ada manusia jasmani, ada manusia rohani. Di dalam tubuh manusia ada Islam, ada iman, ada ihsan. Insyaallah lamun orang mengetahui tentang masalah ini ayat anu perlu orang diketahui, orang kudu kembali ke negeri asal. Ayat disebutkan surga naim, ayat disebutkan surga ma'wa, bahkan ayat disebutkan surga firdaus. Manusia jasmani nu disebutna bakal ilmu na disebutkeun ilmu syariat, fikih, hadis dan dalil. Fikih untuk membenahi ibadah urang ka Gusti Allah secara fisik, praktek. Hadis supaya orang memperkuat atau nabi mempertebal, mengistiqomah karena ngalaksanakeun ibadah. Dalil munculna supaya keyakinan. Manusia jasmani, bila mana manusia jasmani ilmu nakofat, manusia rohani mah adalah ilmu tauhid. Lamun wae nu kitabna banyak tentang masalah tauhid untuk mengahadkan Allah, nu disebutna ilmu thariqah. Anu gelarna dina hate adalah iman. Ilmuna ilmu hakikat. Ayat di dalam tubuh manusia itu adalah ihsan. Ihsan untuk kembali ke asal. Disebutna jiwa. Urang ti Allah harus kembali ke Allah besok atau lusa. Harus
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lamun wae teu inna lillahi ruhaniyahna ka Gusti Allah berarti masih dalam proses di akhirat nanti kesusahan untuk kembali ke Allah karena di alam dunia masih kene bingung. Manusia jasmani bakal dimasukkan ke surga mana di alam muluknya eta surga ma'wa. Alam muluk adalah ini. Alam pertama disebutkan alam dunia. Bila mana manusia ngalaksanakeun ibadah cuman jasmaninya doang, ruhaniyahnya masih dalam keadaan buta, ruhna ka Gusti Allah mata basirohna masih keneh buta, di dalam hati masih kana padilah, bakal dipasihkeun ieu kesenangan kenikmatan di alam dunia. Mana di alam muluk, ya alam muluk. Contoh, ayeuna urang ngalaksanakeun ibadah selama ieu cuma tahu ngaji kesana kemari tentang masalah praktek ibadah. Anu dibimbing ku Kangjeng Rasulullah. Prakteknya seperti ini, rukunya seperti ini, sujudnya seperti ini, wudunya seperti ini, selalu itu yang benar. Ruhaniyahna masih dalam keadaan buta ke Allahnya, maka akan dikasih di dunia adalah kenikmatan surga ma'wa. Contoh ibu, lamun wae ayeuna geus ngaji, adakah kesenangan dan ketenangan ketika pulang ngaji atau ngalaksanakeun salat? Ada. Itu ibu akan merasakan itu di surga ma'wa. Surga ma'wa, tenang itu. Surga tenang, cuma yang tenang cuma ukur jasmani. Bila mana ibu dipuji oleh orang lain, bagaimana rasanya? Seneng gak? Itulah kesenangan itu dikasih ku Gusti Allah di dunia. Walaupun misalkan orang lain, alhamdulillah ibu maku sering ku getoh, dina hati ada ketenangan, nyaman gak? Ada. Ketika ayeuna urang ngalaksanakeun geus haji dipuji oleh orang lain, walaupun yang muji itu masih dalam babakan syariat, pasti muncul di dalam itu ada kesenangan. Kenapa Allah harus seperti itu? Famay ya'mal misqala dzarratin khairan ya. Bakal ada pujian, akan merasa ketemuna berarti di alam dunia. Nah, ayeuna lamun ruhaniyahna bagaimana? Bila mana ruhaniyahna masih dalam keadaan buta, cuma pujian doang yang kita nikmati, komo manusia pengen dipuji, mata muncul penyakit hati, ujub, riya, takabur. Kusabab naon pangna akibat eta ruhaniyahna masih dalam keadaan buta ka Gusti Tuhannya masih keneh nama Allah. Setiap nama pasti ada yang punya Kenapa kita tidak mencari yang punya nama? Selama ini kita susah untuk mencari yang punya nama Allah. Contoh, sekarang kami kalau cuma nama, ibu-ibu tuluikeun ngaji moal, nama Deden ada. Tapi Dedennya tidak ada, tuluikeun moal. Sekarang Deden sudah ada,
ini nama Deden, ini yang punya nama Deden. Diteruskan enggak? Diteruskan kan? Tapi lamun cuma ukur Deden sanajan gegeruan kayak itu kan cuma ukur digeruan nama na datang keluikan mah. Ayeuna urang ka Gusti Allah terus nyebut nama tapi tak mau ruhaniyahna untuk ketemu dengan Allah, apakah itu bisa wujud? Akal nyampe gak ke sana? Itulah manusia kebingungan. Di akhirat harus ketemu. Kalau gak ketemu di akhirat berarti bingung. Mangkana fi hadil a'ma fil akhirati. Sekarang bila mana manusia di dunia mata basirohna ruhaniyahnya tertutup, gisawatu walhum adabun alim. Kusabab mata ruhna tertutup dengan keinginan hawa nafsu, walahum adabun alim. Salat ripuh bingung. Bener tuh. Urang teh salat asok sedekah asok tapi kunaon menang penyakit bingung selalu ada. Akibat naon? Akibat buta. Hayang lagi penyakit bingung ntar insyaallah kebuka. Lamun ibu hayang penyakit bingung leungit ieu insyaallah la khaufun alaihim walhum ya. Tidak rasa ketakutan, tidak rasa kebingungan, tidak rasa akibat urang mah budak itu bingung, baru nagih bingung gitu kieu bingung salaki bingung we. Cara jelema rek menuju lempang ka ayeuna ka Bogor teu nyaho jalan bingung teu? Malu bertanya sesat dijawab. Sekarang ibu mah gak mau ngaji pasti sesat ka mana ieu teh? Ayeuna nama geus aya, ieu teh Allah. Coba mun diberi alamat ku anak bisa boga anak di Jakarta, ieu teh alamat teh ngaranna Fatimah teuing di mana teh nyaho. Ibu bingung moal. Da bingung. Urang ge ka Gusti Allah ngan cukur mamawa alamat, tapi alamat eta teu diteangan. Waena bisa di-Sherlock. Teangan alamat ka Allah yang tahu yang Allah keresakan kepada hamba arsala rasulahu bil huda wa dinil haq, yang Allah utus terhadap makhluknya yang dikeresakan oleh Allah yang membawa dinul haq, agama yang sebenarnya siratal mustaqim. Tapi kenapa enggak mau ditunjukkan? Karena resep cicing dina kebuta, resep jadi jelma Batak hirupna resep Musa. Assalamualaikum. Benar tuh. Resepna musafir. Contoh kendai ayeuna contoh. Allah fa innallaha la yastahi ayadriba masalam baudatan. Fama poga Allah itu tidak berhenti untuk memberikan untuk ruhaniyahna supaya bisa kembali kepada Allah. Ternyata Allah memberikan contoh kepada orang yang buta. Bila mana contohnya Allah menyontohkan kepada orang yang buta, contohnya orang buta musafir si jalan bener tuh. Menta do. Ayana di jalan kan? Bener, ayana di jalan. Kunaon pangda teu usah karena teu bisa tingali teu usaha neangan raja. Ini juga kita ini bila mana ruhaniyahna masih buta ka Gusti Allah. Jalan ka Gusti Allah nongkrong. Inilah kebutaan kita, nongkrong ka Gusti. Matak mohon. Benar tuh? Memohon. Itu teh akibat tapi lamun teh berheupan cenah ngadua mah dipareta ud'uni astajib. Ngadua itu pengabdian. Nah, ayeuna berarti karasa ku urang di surga makwa mah geus karasa.
Nah ayeuna di surga naim kenikmatan nu aya dalam ruhania berarti menghilangkan penyakit bingung. Cara menghilangkannya penyakit bingung di mana nu sok reseutkeun ilmuna atanafi thoriqah perjalanan menuju ke Gusti Allah. Sedangkan dalam tubuh manusia mah ada jasmani, ada ruhani, ada darah, ada air, ada angin, ada tanah, ada api. Lamun urang teu bisa balik ya kitu lah. Nyatana itu emang seperti itu. Disebutkan surga naim. Bila mana manusia yang ingin untuk menuju kepada Allah, bahwa musafir memohon kepada Allah itu, kita akan datang seperti mencari rejeki. Dimanapun kita rejeki harus kita jemput. Nah ini bisa kalau ibu sudah berkata hatinya ruhaniyahna sudah terbuka, dibukakan oleh Allah, maka disinilah ibu akan paham cara nak mencari rejeki supaya barokah. Bagaimana cara nak mencari rejeki barokah? Apakah rejeki yang kita dapat barokah atau enggak? Kita cek dari sekarang. Nuku masih kata barokah. Contoh heula. Duit, energi na duit itu naik karena pikiran. Lamun di sisi Allah itu adalah rakyat Nabi Sulaiman. Duit itu rakyat Nabi Sulaiman adalah energina bangsa jin anu sok urang ditepungan ke waktu salat. Ya, nu sok ditepungan ke waktu salat, nu dianggap Tuhan. Karena duit segala-galanya katanya. Energi duit naik. Ayeuna urang pinjam duit di emok. Aya emok kan? Aya. Koniba sok ngadoa heula semoga berkah. Duit emok. Ibu lamun sok namut seandainya lamun urang dinasibkeun ku Allah nambut duit tina emok. Eta duit emok secara hukumna ibu geus nyaocan. Nyaho meureun tong pura-pura teh. Anu tara alhamdulillah. Nya berarti anu nyaho mah berarti nyaho hukum. Eta duit geus dicekal 1 juta ke urang. Duit ye isukan keur kaluar ditu. Dibayarkeun deui. Akibat duit teu barokah, panas cicing di urang. Teu betaheun eta duit cicing di awak urang. Terus jeung di eta lamun urang geus meunang duit, eta duit dipakena hura-hura, Bu. Eta acis teu betaheun cicing dina awak urang dipakena meuli perkara anu butuh teu butuh. Eta teh rezeki teu barokah. Rasakeun we ayeuna mah. Ini ngaji barokah, ngaji buruk disebut. Ayeuna deh. Eta berarti duit ya Allah. Lamun duitna leungeun urang teu daekeun cicing. Teu daekeun cicing teh panas teh lain rasa kos panas api sanes, Bu. Ngan duit teu betah cicing di urang ieu teh hawana teh asup kana pikiran teh hayang meulikeun naon teu pararugu. Eta teh duit teu barokah. Teu barokah. Bisa yang apa? Atau napi ayeuna urang contoh tukang dagang. Ibu ngajual misalkan perkara rek ngilo arek dina kilo atanapi leteran. Arek ngurangan kiloan atanapi leteran. Ketika beres ngajual perasaan bagaimana di sini? Lepas teh dina hate? Teu lepas. Sakaligus odohirna ayeuna urang beruntung tapi dina hate tetep nyelam, enggak bakal. Eta duit enggak bakalan lama, Bu. Duit enggak bakalan lama, itu duit akan keluar lagi. Bisa keluar nak lewat ti tajong nyeri suku.
keluar tukang ngurut tuh. Duit teu barokah. Hati-hati. Karena dibuka energi duitna. Rasa nu masuk kana pikiran. Lamun urang nipu. Komo lamun ditipuna ini. Kumaha rasakeun kula. Karena urang dorongan hauslah pentingna duit. Lamun ayeuna urang dibere ku salaki duit teu barokah engke rasa dina leungeun urangna. Rasakeun. Misalkan menang togel, menang salawat ya. Rasakeun. Enggak bakalan. Itu nu karasa duit teu betaheun. Dina pesak, dina dompet hayang kaluar we duit teh. Duit bisa. Ini energi duit karena rakyat Nabi Sulaiman. Manakah nur barokah? Duit anu barokah itu bila mana duit kayak ku abdi dibere ilmu na ieu kakarak manusia jas. Manusia jas berarti cuma ukur ieu tah. Manusia ieu baju. Duit nu barokah bagaimana? Ketika ngalaksanakeun urang transaksi jual beli supaya duit barokah itu duit bila mana datangna karena tubuh manusia akan nyaman itu duit cicing dina keluarga urang. Betah duit teh. Contoh ibu hasil keringat. Kuli ngaramet atrapi mengalis dagang eta duit rek dibelikeun nya teh. Kusabab hasil keringat. Betaheun teu. Moal dibelikeun nu sakira-kira teu matak butuh teu perlu teu. Betah kan duit? Betah. Engke bila mana eta duit mendorong energi na duit karena naon? Bisikan kana batin rasa hasil keringat tapi ieu duit energina supaya nyampe ke Allah dikretegkeun dina hate ku Allah eta duit akan langsung keluar dina jalan Gusti Allah. Mana di sodako atanapi diinfak. Ieu mah sedekah diperkecil. Ayeuna ke ieu kabahas tentang masalah muludan hakikat di sisi Allah. Karena Allah menterbahas karena di masjid mah tidak ada muludan tiap tahun ge biasa. Karena belum ada duit. Kenapa tidak ada muludan? Masalah muludan syariat berarti teu barokah duit. Teangan energi duit. Da lain temam ngan ku sabab merepet meuleum jahe mereng ke buntut kasir kitu nya. Meuleum peda saminggu ditumpangan ku inyuk saminggu aya ken. Tah eta gelarna jalma koret merepet meuleum uyah cap jahe mereng. Itu gelarna jalma buntut kasir. Bila mana rezeki dikatakan rezeki barokah, kita dapatnya hasil keringat ketika energinya telah mendorong dalam tubuh kita atau pikiran kita, membisikkan di dalam hati kita dengan melaksanakan supaya sodako. Karena itu uang barokah di Allah akan dimulutkan, dilahirkan karena kesuci. Uang itu dari Allah dikembalikan ke Gusti Allah. Itulah rezeki dipakai mulut, dipakai infak, rezeki barokah. Apapun
Walaupun 1 gelas air ini dengan beli uangnya 1 gelas, hasil keringat keuntungan jualan gorengan anu saminggu digoreng deui. Dipakai jual belikan, maka inilah air barokah. Besok atau lusa jangan takut akan digenti lagi, dimulutkeun. Awas. Ieu mah duit naon mulutna, awas. Ini baru manusia jas. Manusia jas nih. Harta barokah. Tapi lamun eta harta teu barokah engke dicokot deui. Contoh kana kumaha? Harta teu barokah tapi dipakai muludan. Ah nginjem ti bank aing. Pakai muludan. Kusabab duit 10 juta pakai muludan 500.000. Ketika diumumkan ku DKM atau ku ibu-ibu, ke dicokot deui. Cara nyokot energi duit teh kumaha punten pa DKM eta nu ti abdi kunaon teu diumumkeun. Dicokot deh energi duit datang penyakit ditolak habitus amaluhum. Ditolak. Duit keluarga amal aya weh karena amalna dicokot duitna teu barokah. Muncul kan seperti itu, nggak bakalan nggak salah. Rasakan ku urang selama ieu nu dirasakeun matak urang kadang-kadang aya dina pakaian oge pun sama bu sabenerna abdi ngabuka. Bila mana apakah baju ini barokah atau enggak? Uang ini barokah atau enggak? Coba cek aja ketika baju kita dipakai, bagaimana di dalam hati kita? Apakah muncul enggak penyakit ria? Jadi ibadah enggak kalau ria? Berarti ya baju teh teu barokah. Cuma ukur nutupan orang. Ya Allah. Karena tap dipakai dari rumah mulai rap make sorban, pengen kelihatan ibu-ibu al-hidayah. Deden pakai gamis, deden pakai jas. Ternyata di hati bu ngabisi. Barokah. Berarti nutupan orat doang. Di dalam ini oratnya dibukakan. Di dalam hati orat keluar. Itu. Cek. Ibu sekarang bukan main ini ngaji. Ingin mengetahui supaya ibadah ini diluruskan ke Gusti Allah. Aya nak mulut teh naon sih sebenarnya? Mulut itu tergantung berhubungan dengan keris, bu. Mungkin ibu suami ibu sok rajin ngamulutkeun keris. Zaman dulu sok rajin keris dimulutkeun. Masya Allah. Keris 7 luk. Ibu hakikatna mulutkan man adoma mauludi kuntu sapya lahu yaumal qiyam. Sajal ma anu ngagungkeun kana muludna atra kelahiran Kangjeng Nabi Muhammad bakal menang syafaat di poe kiamat. Itu cerita hadisnya. Manusia jasmani akan konsumsinya. Akan benarkah seperti itu? Bagaimana secara ruhaniyahnya ke Gusti Allah? Secara jasmani sudah benar, tidak salah jika proses. Benar, tidak salah. Ngagungkeun karena Kangjeng, karena syariat. Bagaimana insyaallah supaya kita menembus tiada lain tidak ada muludan tapi sudah paham hakikatna muludan. Muludan itu adalah muludkan ya kerismu awas barang baheula lahirkeun ruhmu asal ti Gusti Allah kembali deui ka Gusti Allah. Ieu maka ruh asal ti Gusti Allah
ternyata ruh di alam dunia posisinya ayeuna masih menyekutukan Allah. Di dalam batin ketika menemui Allah waktu sholat nu ditemui teh hutang. Ketika ngalaksanakan sholat waktu tahajud nu ditemui ke salaki teu bager. Lain Gusti mana Allah nak dikamanakeun. Muludkeun. Mana 7 eluk ini? 7 eluk ini adalah 7 langit, Bu. Keris, nah dicontohkan karena keris. Eluk kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, katuj. Manakah langit yang di sisi Allah, langit yang 7 itu? Kita harus paham. Kalau tidak paham, pastinya langit yang di atas ruhaniyah mengatakan seperti itu. Kalau di sisi Allah, ruhaniyah kita harus paham supaya kita tembus sekaligus sekarang ini ke langit, supaya ruhaniyahna tiada lain selalu aktif di dalam batin kita. La haula wala quwata illa billah. Langit ke-1 itu adalah langit kudrat, insyaallah. Langit kedua iradat. Langit ketiga ilmu. Langit keempat hayat. Langit kelima sama. Langit keenam, langit ketujuh kalam. Nih, kalam. Kalau kita ruhaniyahnya langsung tembus sekarang ka Gusti Allah, kalam ini bukan kalam deden, kalam Gusti. Cuma ini mah meminjam makhluknya Allah pakai makhluk. Nah, eta Bu, nusok rajin bisi ayeuna urang datang rek nyieun syariat ka abah dukun akan terserahlah terserah masalah. Masih ngagunakeun keris. Padahal lain keris Bu anu kudu dimulutkeun. Ieu barang baheula ruh ti Gusti Allah dimulutkeun, dilahirkeun. Ngan datangna muludan kelahiran hari Senin itu mengingatkan Allah ka hambana supaya bisa nyucikeun, supaya ngalahirkeun ruhna ka Gusti Allah. Diingatkeun eta teh Bu datang muludan. Matak pantes jalma nu ngagungkeun mengingat karena kelahiran terus ayeuna ruh urang ka Gusti Allah menang dina sapaat eta kan hari takemi. Oh, berarti pertolongan itu sapaat. Matak dicontohkeun dari syariat Kangjeng Rasul. Kangjeng Rasul sapa? Kiamatkan dirimu di hatimu. Kalau sudah dikiamatkan, ketika datang ajal wa anibu ila rabbikum wa aslimul lahu min qabli ayatiyakumul adab. Secepatnya balik ruh ka Gusti Allah. Cerita di alam masar Bu. Urang cerita. Contoh ya ibu-ibu ya. Ibu-ibu ieu da nu lain mancan hudang. Entar. Bang Jawa sulat si panas. Ibu geus pernah nguping can cerita arah Alah Masar geus pernah nguping can? Alah Masar can pernah? Benar. Secara syariat ya Mas, secara syariat. Aduh, kudu cerita gelas secara syariat. Geus urang nyuaya. Cerita alah Mas hudang ti jero kubur. Geus pernah? Encang. Karena dua mah gitu. Iya. Arah Masar itu urang cerita di dalam hadis dulu. Supaya ibu paham karena pikiran kita yang kerja. Jasmani ini manusia jasmani karak manusia jas, rohani can isan can. Manusia baju naon baju ruh. Di alam Masar itu keluar dari hudang di jero kubur.
Mangka engke bakal keluar ti jero kubur akan jadi patung. Geus jadi patung terus bakal digiring. Geus digiring yaitu di arah masar. Dihandapna panas kos perak di luhurna matahari tujuh. Terus jelema ka itu ka dieu nya menta tulung jeung sapaat pernah ngupi? Pernah kan? Menta tulung jeung sapaat cuma nu biasa nulungan cuma Kangjeng Nabi. Cerita hadisna. Bila mana dapat sahabat di situ masuk surga. Pasti jalan Siratal Mustaqim teh datar nanya, itu kan. Geus ngadarengi sebenarnya. Ngan pura-pura. Geus ngadarengi anu geus nuncan-nuncana gitu. Nuncan anu kedua tuh. Cerita arah masar memang seperti itu di dalam cerita syariat. Kita bongkar. Sedangkan di cerita dalam masar syariat itu akan dipecut ku para malaikat dipecutna ku afi atanapi ku air supaya manusia lumpat sakabeh jalma menta tulung jeung syafaat lumpatna ka Nabi Adam menta tulung jeung syafaat Nabi Adam pok ngadauh duh karunya teuing boro-boro nyafaatan kami oge eukeur susah lumpat sakabeh jalma muruna ka Nabi Nuh menta pok ngadauh duh karunya teuing boro-boro nyafaatan kami oge keur susah tusugan ka Nabi Idris. Itu kan cerita di dalam kita bongkar sekarang. Biarlah itu kita secara itu kan jalma minta tolong. Sekarang ibu-ibu ini bukan ibu-ibu yang di luar. Ibu-ibu ini sekarang posisinya yang ngaji atau yang sudah sadar atau belum sadar. Ketika manusia ibu-ibu ini kalau sudah sadar, ngaji tingkatan babakan ruhaniyahnya, yaitu ruhna akan bangun. Sekarang dari kuburan. Manakah kuburan? Kuburan hakikat. Inilah manusia jasmani yang Allah ciptakan dari tanah. Hakikat nih. Manusia diciptakan ku Gusti Allah. Ini jasad tina tanah ruhaniyahna ti Allah. Bila mana manusia ingin daek ngadengikeun ngaji akan sadar nu tadi ruhaniyahna tidur atau pingsan atau di jero kubur, sekarang lewat mulut deden syariatna akan sadar ibu itu ternyata sekarang sudah bangun. Enak kan? Kalau sudah bangun sekarang, ibu yang tadinya badan ini merasa aku yang berkuasa, akulah yang hidup, sekarang di dalam ruhaniyah ibu itu badan ini akan dijadikan patung. Coba tanpa ruh, patung bukan? Patung. Hidup ini adalah arwah. Yang hidup ini adalah arwah, berarti jasad mati. Karena ini mah dihidupkan ku Gusti. Kenapa ruhaniyah ini selalu berkuasa? Dibangunkan. Ternyata ibu di alah masa. Panaskah? Sekarang datanglah panasna ibu. Panas disorot setiap hari matahari matahari Senin, matahari Selasa, matahari Rabu, matahari Kamis sampai ke matahari Minggu. Tapi ruhaniyah itu kusabab ibu di alah masar, sekarang ibu kerja kesana kemari ngenyangan ilmu ka itu ka dieu.
lamun can sadar itu ibu teh beak senal Bu. Ngaji ka itu kadir panas, orang tengah minggu ka itu panas, gadag gidig ka itu kadir. Ruhaniahna neangan pertolongan Bu. Eta arwah ibu teh teu sadar neangan pertolongan, tapi nu sadarna kana ganjaran ken masih kene kana ganjaran. Lumpat ka itu. Manakah Allah memberikan pecut? Pecut nak mana? Contoh diadakan tsunami, itulah malaikat utusan Allah lewat air ngarana dipecut supaya manusia sadar. Dipecut ku Gusti Allah lewat api supaya manusia sadar. Dipecut dekat di Cianjur ku gempa supaya manusia sadar. Dipecut ku angin puting supaya manusia sadar. Itu teh pecut. Rajeun sadar sakedeung. Rajeun jelema anu keur tsunami lumpat ka masjid. Alhamdulillah. Menta pelindungan ke masjid itu bisa. Benar deh. Coba di Aceh lumpat ke karena di masjid sok aman. Sok di dia oge lamun gempa lumpat ke masjid kan di masjid sok aman. Tempat suci. Ngan sok di kotoran ku manus. Itulah pecut di Allah. Itulah cameti. Di alah masar manusia sekarang lagi gentayangan ke sana kemari. Panas dengan kekurangan duit, panas dengan kekurangan. Panas di dalam hati manusia. Tersadar ke Gusti Allah. Mata Allah. Tong aneh bila mana satu lingkungan ini akan diadakan gempa ku Allah. Manusia akan kembali imah kalah mewek lumbatna. Asup ke masjid, minta pertolong. Padahal manusia sudah sadar ini. Nah, kalau sudah bangun, pasti inilah manusia hakikatnya masjid pasti lompat ke hati. Sadar ya Allah, dipecut. Nah, dipecut minta pertolongan. Nah, ayeuna ibu di rumah teh minta pertolongan ke Allah. Ini syariatna. Ini masjid syariat. Kalau dalam tubuh ini hati, Bu. Hati, Bu. Mata wajar di masjid menyebutkan. Mana pertolongan? Ketika ibu ayeuna yang sudah sadar mencari syafaat. Karena lompat ke Nabi Adam tadi itu bisa nyafaat ke Nabi Nuh, karena Nabi Adam insyaallah tidak ada, karena Nabi ayeuna Nuh ngayakeun parahut cuma jembatan doang. Nabi Idris adalah cuma kursuba ngaderes doang. Ibu ayeuna menang syafaat di dalam hati. Harus merasakan datangna ka dieu. Ibu diperintah kalau bahasa Sunda. Kalau bahasa Arab mah diutus ku Gusti. Sekarang ibu merasa diutus ku Allah atau diperintah ku Allah ke dia? Jujur di rumah. So. Merasa diperintah bahasa Sunda Melayu, bahasa Sunda dititah, bahasa Arab sarua teh eta tilu bahasa. Maknana sarua gak? Bahasa Sunda, bahasa ngaweng mah dititah. Contoh. Ai dititah keluar. Ai diperintah keluar, pasti keluar gak? Ai diutus keluar gak? Sama gak maknana? Sama. Kita ini ibu ruhaniah kita harus merasa lamun mung teuing bahasa Rasul bahasa Arab mah kudu merasa diperintah ku Gusti Allah.
Lamun ibu berarti merasa diperintah ku Gusti Allah, disinilah Allah akan menunjukkan itulah pertolong Rasul Allah. Coba hakikat nih. Ngan urang ulah ngur urang itu utusan Allah. Pada mulutnya ulah berbicara biasa aja. Ngan di dalam hati mengatakan selalu perintah Allah. Allah memanggil lewat Ibu Iis. Mangga ibu-ibu ti kaler ti kulon ti wetan. Karena di Masjid Al Hidayah diadakan setiap hari Rabu pangaosan. Mangga nu bararade nu mararade anu resep mangga anu beuki jeung henteu mangga. Iyalah mata basor tadi non masami tadi ku sabab ruhaniyahnya terketuk. Ya. Awas secara berbicara ruhani. Ku sabab saminya pendengaran ruhaniah terketuk digerakkan ku Allah setiap ngadenge suara Ibu Hajah Is mengatakan memanggil bahwa Allah itu memanggil lewat Ibu Iis. Tanpa ada yang memanggil, ada gak suara? Bahkan tanpa memanggil kok libur suka artinya Allah memanggil lewat mulut Ibu Iis. Sadarkah itu terpanggil? Alhamdulillah. Sadar panggilan Allah atau sadar utusan Allah? Bingung jawabannya. Jujur masih ke dalam ragu karena kanyahoan. Apakah panggilan? Teu sadar karena panggilan. Nah, urang teh kudu sadar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah manggil lewat ada. Itu menang sapa. Lamun terus-terus seperti itu manusia akan selamat, Bu. Untuk ngaji didorong ku kabodohan. Teu ngaji didorong ku pamer baju, teu ngaji didorong ku sabab bodoh, teu ngaji didorong ku sabab ku enggak, Bu. Ieu mah da panggilan Gusti Allah. Terus akan sadar itu ibu teh lamun ditinggali padila mah eta mah geus aya di surga, Bu. Eta nu sapaat insyaallah mah. Matak aktif, matak lamun ngadengkeun ngaji kieu wayahna ngadengkeun ngaji lamun babakan hakikat memori ego kudu diturunkeun. Lamun ego urang masih kena muncul rasa geto, rasa pang ibadahna, pang alimna bila mana ngadengkeun nu kieu teh akan panas dina kepala. Bila mana panas tekuat nampung karena ini ilmu akan lumpat karena tunuh mata kada ngasih ngaji kieu. Kunaon nunuta? Karena tekuat nampung. Nu sabenerna. Kunaon ngaji pangna sok ngadengkeun ngaji tunuh. Ieu balai nyungkan sok nunutan da memang seperti itu. Tekuat nampung di dia ngadengkeun ngaji ngolah kieu. Teu kaharti. Ieu banyak sampah, Bu, memori urang teh terlalu sampah terus. Sampah urusan dunia karena rek ngaji, rek ka dieu henteu dihapus heula di luar lamun dihapus heula mah urang diistal heula rek ngaji dak lillahi taala dengekeun ngaji tageg we. Bengong we lain karena itu contoh abdi lamun arek video ka dieu kudu dihapusan heula karena banyak lamun barang sabah can beres oge geus pareum nunutan bener Bu Yus memang seperti itu nunutan mah akibat memori itu nyata lain bohong abdi. Karena abdi setiap ngobrol di rumah ngalaksanakeun setiap ka jam 4 lamun layan abdi ngobrol
posina nunutan matak lamun asup ka dieu rek ngawangkong jeung dieu jeung kaula memori hapusan heula hapusan karena arek nu diolah itu adalah energi ilmu hakikat harus dipikirkan lamun teu kuat ngolahna pikiran lamun teu nunutan rieut lamun teu rieut gelisah lamun dina awak urang aya energi ketika ngobrol gitu na awak teu tegenah itu teh aya cipeu Bu jin anu gak mau ketemu sama aku gelisah cok coba udah bisa ketahuan sebenarnya abdi bisa ningali dina socaya itu bisa ketahuan Bu saresna kalau abdi aktifkeun sadana ibu-ibu itu kadang-kadang rek ningali bingung kenapa abdi paham geus eta jinan deui paham gelisah harudang panas sabenerna mah lamun awak urang asup ka masjid panas itu lain harudang teuing nu punggung acipeu eta mah cinggering na awak teu geudaheun sok coba asup ka majelis barakatul karomah ka itu karasa ku ibu can naon geus kudu harudang batur ngawangkongna aing nu ngesangna sok coba karena naon itu energi nu aya dina tubuh manusia kena abdi tahu paham gitu dipahami Allah enggak mau teh kenaon kunaon kena abdi nyaritakeun tong komo lamun geus nyaritakeun bab ayeuna bab penyakit nu aya dina tubuh lewat di keterangan itu kenapa manehna pangna sok da ngarilu nuturkeun karena manehna sieun dibakar gitu. Tak itu energi di dalam tubuh manusia ini selalu mendorong karena pikiran. Mataku abdi selalu dibongkar karena keilmuan ulah dendam bisi nyesek kana dada. Lamun dendam terus dikunci palebah dia atan ulah jengkel supaya anjeun teu cager. Ibu saresna abdi ngebongkar ieu teh lamun secara syariat mah BPJS. BPJS. Kalau secara pemerintah ngaji BPJS. Abdi ngabongkar penyakit nyesak dada anu bakal kena karena jantung lamun secara syariat pasti tiap bulan bayaran Tapi lamun ngaji setiap ngalaksanakeun minggu lain hayang diajar enggak. Tapi supaya ayeuna anjeunna sehat teu kudu ngaluarkeun duit, cuma ukur ngaji di perintah Allah, panggilan Allah, tar di akhirat bisa kembali ka Gusti Allah, di alam dunia sehat. Saha nu teu ngeunah? Tajri min tahtihal berjalan ngalir kawas aliran air. Tanyakeun ka Bu Isna. Sehatnya? Sehat kan? Nyeri dada teh kan disuku teh ente BPJ abdi kabongkar sebenarnya ngaji BPJS lah anggaplah tong ngaji tauhid ngaji torek ceuli soca ya Allah Rabbuna kana rahim kana kemaluan kana payudara kana tenggorokan kana hidung lamun ku duit ibu pak usahana leutik mending neangan BPJS gerak abdi teu pernah mayar BPJS Bu dimulai abdi mulai diadakeun BPJS ti kaki wari alhamdulillah kan pernah dibelah ku Allah sirah pernah dibelah basarek ngalaksanakeun naon tawasulan ka dieu sirah kuat dibelah da keluar tina sirah teh masyaallah kopeah kita kuat lebih kena darah itu na kopeah. Ngan dengan keadaan sadar Bu. Tengaruhkeun BPJS henteu ngan raskin wungkul saliter. Dibelah 18 jahitan. Ngaluarkeun anu pusing rieutna. Tong ibunya ieu mah cerita. Abdi lamun tos ngaji kieu ka Pungkur di 2017.
Bu nyuuh abdi. Mun beres ngaji kita nerangkeun komo nerangkeun bab jin. Nyuuh abdi mah teu kuat. Panas. Matak pantas, matak abdi pangna bisa cerita lamun ngadaikeun ngaji. Ieu sok rajeun pikiran lamun urang teu di konsep di kosong. Panas. Nyuuh abdi mun di majlis kadang-kadang setengah jam. Mereka dibelah teh hideung. Nyaan digarasakeun. Komo lamun geus nerangkeun bab jin anu reaksi dina awak. Energina ripuh harus. Matak imam abdi terus blak-blak terus nu dirasakeun matak nepi ka sakieu kiwari alhamdulillah kurang lebih ku Allah teu disarekeun 7 tahun setengah. Tika kiwari. Alhamdulillah ku Allah teu disarekeun. Tipe ting teu disare. Lain 7 poe. 7 ti 2017 mulai lain cerita enggak teu disarekeun. Lamun disarekeun teh subuh kadang-kadang atawa jam 3 karena ngagoler di dinya 7 di dinya. Dinya urang mun kedah mah ngagoler dinya dina pada damelan ngagoler. Panas Bu rasana. Matak tong ade nya. Nah ieu ku abdi resepna memang nu kaalami ku abdi. Karena abdi selama ieu karena guru abdi guru syariat sudah tidak ada. Karena sudah tidak ada sudah pada meninggal. Ternyata abdi dikehendaki Allah terus perjalanan sampai ke selama 7 tahun bisa ngebuka rahasia ini. Karena dan mungkin ibu paham dari dulu abdi ngelaksanakan ngebuka coba ilmu fikih dan ilmu fikih ternyata sekarang ilmu ruhani. Ngaji 25 tahun ngaji nggak bisa. Lamun 25 tahun nggak ada pesantren nggak bisa. Lain sakedeung. Lamun ngaji teh mah pesantren 25 tahun belum tentu kabuka. Karena Al-Qur'anul Qadim anu aslina Al-Qur'an anu dibaca kurang mah Al-Qur'anul Karim. Mata tong disia-siakeun ngan masalah pengajian ieu mah arek percaya mangga enggak percaya mangga, tidak ada paksaan. Kalau di sini babakan Gusti Allah karena ngajina ruhani. Terserah ngan ibu yang dikehendaki teh ini yang mayyasya yang Allah keresakan ibu lewat dikertekeun daek ngaji walaupun ngaji pahit walaupun ngaji digebugan dikitu diga akibat naon digebugan akibat teuas hate eta teh lamun urang keur ngadeikeun ngaji rasa kagebug akibat hate urang teh teuas di sisi Allah pakul nadrib bi asokal haj pang fajarot min husnata asrota ai lamun hate teuas berarti kudu diteung lamun geus diteungel ibu akan mancer tina hate teh eta ilmu masyaallah akan nikmat lain bohong kenikmatana lain amarwatos bener karena kawas orok mun dirasakeun diisingkeun ku Allah dikiihkeun ku Allah didaharkeun ku Allah dinginumkeun ku Allah dingajikeun ku Allah berarti manusia menang aja. La haula wala di dalam hati seperti itu Bu. Silahkan itu ibu contohan di surga sudah digelar di dunia. Sudah digelar ku Allah manusia rohani. Nah, sudah digelar ibu di surga. Tong ragu deui siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Abdi dibawa ke dieu ku Allah. Di ngomongkeun ge Gusti, dede nama nongkrong seperti ieu. Teu bisa nana innaka la tahdi man ahbabta. Entong nih ibu, istri abdi tidak bisa untuk diberikan ilmu Bu. Ayeuna ibu ieu masih keneh daek ngadengikeun kieu Bu. Terus terang ieu abdi. Kena bercerita. Kan lamun ditu mah ngaos masih kan tertutup pakai hijab. Sebenarnya abdi mah tentang masa ini bahasa kata pikiran itu mah energi urang, perasaan aja. Istri belum tentu istri abdi jelaskan dia belum tentu. Karena kemampuan batas beda Bu. Talung ibu-ibu kadang-kadang dibandingkan ieu mah lain bahasa. Istri abdi jeung ibu apakah mungkin istri abdi belum bisa memahami? Kenaon? Karena nggak ada yang ngaji wah geus teh aneh. Iya kan? Geus teh aneh cenah bapana.
pasti otakna pikiran pasti keluar. Ngomong ngungkul. Tapi ibu-ibu ini cenderung loh ngedengikeun. Walau ahbab saja terdekat istri dan anak ketika diberi ilmu ini susah. Ini yang dikatakan dikehendaki. Maka silahkan ibu, karena kalau di sini siapa yang bertanggung jawab lamun masih kenangan Fadil? Saha anu tanggung jawab ibu? Saha? Apakah Ustadz itu? Coba tanya ke Tad pun tanggung jawab enggak di akhirat, karena itu Ustadz nuduhkeun keur ka abdi supaya kana Fadil lain kagus ya. Supaya jawab enggak? Lamun tanggung jawab heueuh. Enggak, Bu. Tak eta mah cukur bener kalau babakan syariat itu proses insyaallah. Nah itunya mudah-mudahan ngajarkeun barokah keur urang sadayana ku anu urang ngakeun pengajian babakan hakikat insyaallah ikarak manusia baju can manusia rohani. Allahumma sholli